Raja Koko Robert Urang Tiluan Raja Koko Robert. Ah, doma teh kudu para ban wae geus jalan broge. Pedah mah yang sorangan we boga suku ieu. Nyaut unu urang teh. Saha eta? Ngaromong sorangan. Jeung teu eling eta. Buah-buah sedan tawa. Urang ayeuna aya di kampung Legok Nini. Seperti biasa na, urang barang Hasan langsung ti alam. Dina episode ayeuna, urang ngadahar pucuk sampe tina tangkalna. Kumaha rasana? Wah, penasaran, penasaran. Naon cenah? Kadah daun sampe. Bawa kawasan jurig. Eme, ieu mah eung. Buah-buah, bebehe iya mah eung. Nih disiun eung. Dekuan Haji Julani deh. Men ayak mamernan perang jeung siluman Haji Julani si Kikir. Ayuh, selamat lelebok. Ih penonton orang coba rasana. Menyerodot sampai ke beuteung tidak ada lawanannya. Oh nyanya yuk orang asaan. Langsung nyerodot pahang pisan. Ayo ah orang cobaan. Raos pisannya hauce. Wah bener ieu mah bebehe. Daun sampo ke di dahar ieu mah eung. Ieu siluman eme wae. Tapi geningan piraha ku mawa kamera eung. Asa pernah ningali urang teh eung. Artis meureun jigana mah eung. Bejakeun eung ka parete eung. Mata tanda tangan. Ayah naon gitu bro? Luman di kebun Haji Kikir. Hah? Si Luman? Warga anyar? Lumayan atuh jang tambahan duit bantuan virus Konoha. Tiba ada mau kamera juga artis gitu tah panjang kiri gituan tah. Naon lah ngaran teh blog-blog gitulah. Apalah ngaran mating naon lah. Pokoknya blog-blog gue lah. Blog? Tah eta pisan si Luman goblog. Sok atuh gerah bejakeun ka Haji Julani. Bapak Maika ditu nyusul nguruskeun kakana. Ayo nomor dikasih julan gelap. Mohon sop, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ayo si bro, palakinnya lumayan goceng. Jangan beli kopi, oi. Asyah, kemana goceng? Terus. Bodoh amat. Ah, kancang kadekun setai bro, goceng buat. Ayo siluman goblok di kebun Haji Kikir. On, ayo siluman di legok gini. Wawanianan ayah siluman goblok di wilayah aing ku aing palak goceng sa siluman goblok. Siluman. Lah, bah dodo nate jadi pae. Jadi WU proyek tahlil. Mayan padahal masa mingguin. Assalamualaikum sih. Waalaikumsalam. Ayah noni bro. Ayah siluman. Di mana? Di bondinya kena darah sampe. Siluman naon, siluman goblok. Naon ayah siluman ngadahar sampo uing can apaleun Haji Julani anu pang beungharna di legok nini esok ada yang kontrol gue balik balik kamu capek tunuh nyebat tunuh ya yang minum ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak enak pisan euy cudok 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 bisa dicoba penonton enak pisan. Coba aja ya kalian. Enak pisan. Wow, enak pisan panonton mau eduana. Bener pisan, enak pisan panonton. Haus.
capek gini ha. Dia udah ke tukang kredit. Mending nyumput ke kebun Haji Julani ya. Wah, saha eta? Oh, apal. Eta teh artis juga nama. Anu goblog ngeplog. Kirim-kirim salam ah kasih nyanyi. Hei artis. Kirim-kirim salam kasih nyanyi. Nyanyi Iraha balik. Akang tos kangen nyanyi ka Surti Is. Itu tukang kredit geus ngudag wae. Gera uih nyanyi ti Arabnya. Dadah nyanyi. Saha? Hah? Punten apa nonton gangguan? Ah, lanjut deui we ah. Enak, guys. Kamana cenanya si Bah Dodo teh unggal ditagih teh eueuh wae. Buat nyumput di kebun Haji Julani tawa. Nah itu buat apa len tawa Bah Dodo kamananya lompat nak bari sekalian nawarkan kreditan ah kali itu ah enak pisan itu ayah dua nak mangga manawi ayo terang Bah Dodo. Bah Dodo mana? Bah Dodo piraku teu apa anu sok memake helm di sarung. Oh anu tadi dulunya. Anu tadi anu di helm nya. Asana maka ditukeun tadi teh. Oh nya atuh. Ieu teh sakantenan bade nawarkeun kreditan murah tuh kredit. Nya 1 juta setahun. 1 juta setahun. 1 juta saminggu. 1 juta. Mahal-mahal teuing 1 juta. Kredit mah 1000, 2000 sapoe. Tapi cuma murah teuing atuh. Tos ya tulah bade ka Bah Dodo. Mangga tuh mah. Rusuh ieu teh. Mangga. Ah, ganggu wae nya. Mangga begangguan pisan. Coba gangguan wae nya penonton di lobok. Maaf ya. Yuk, kurang lanjut lobok we nya. Yuk, lanjut we. Selamat lelebok. Mantap, mana mah. Mantap pisan. Oh itu siluman goblok deh. Lumayan tambahan penduduk, jang nyen kakak. Keun bae siluman ge, bae tambahan we. Tuan hayu deui makan moal. Enak pisan. Haut teh pokona enak. Saha deui? Aya naon deui? Urang teh keur ngeplog. Ngagoblog. Ngeplog. Goblog. Ngeplog V-L-O-G-G-L-B-L-G Baiklah, enon kan marane teh penduduk anyar kudu daftar heula ka rete bae siluman ge gampang siluman ge komo anu sok ngagoblog mah gampang heula erek engke keur syuting urang teh. Mun atunya diantos di rorompok. Assalamualaikum. Loba pisan gangguannya teh warga, tukang kredit, Pak RT. Yuk ah urang lanjut teh barang bahasan. Oh, iya siluman goblok teh. Wah, saya mah pala kena geleng goceng lima. Gocap sia. Wah, sia. Wah. Gocap. Apa orang? Ya codet, preman kampung ieu panggagana, panggalakna. Ah gancang, goceng lah. Goceng lah. Sieun power. Derek. Kuat. Kuat di tangkil kuat. Jun kemun. Assalamualaikum. Salam. Ganggu. Ayo nama urang. Terus kendai lo banting gangguan ya. Ayo. Di kampung lo kesini malah banting gangguan. Lelebok. Itu keur ngala jangkrik sok hayang-hayang kalah hayang ngising. Gimana nya? Itu nah saha itu euy. Nah jelema euy. Sugan lah nya WC umum atau paciringan udah deket mana nya? Itu lah. Akang, punten atuh terang WC teh ieu tos teu kuat tos nolol akang di mana WC Kang Ee? Iya teh itu. Iya. Tu gancang akang di paling mana? Tuh kan itu kasih tuh langsung perocot. Kan itu wae.
Kadang ayah lauk ayah itu. Nyonona tuh atangan. Itu berem. Tegang. Betul juga nonton saya mau ganggu itu. Iya tuh itu. Makhluk lah. Aduh. Mahayanya apa deh dilanjut ya lanjut. Lanjut wae yuk. Terasnya orang terasen. Sebenarnya tuh ayah. Gangguannya. Oh, eta siluman anu ngaruksa kebon urang teh. Can apa leun Haji Julani anu pang beungharna salegok nini ku aing rukyah sia. Hei siluman, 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 hei siluman. Hei siluman. Hayo gagal syuting teh. Naon deui atuh? Wawanian anu ngaruksa kebon urang, can apa leun Haji Julani anu pang beungharna salegok nini ku aing rukyah sia. Halo, halo, halo.